Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Urang tulus diajar marhaba nya lagam buhun ieu. Anu mana geus langka di urang anu bisa lagu mauludan, lagu marhabaan anu ilahar dianggo kana marasan budak nu enggal lahir tos jarang dianggo ieu lagam ieu. Margi aya genep lagu seueur meureun laguna jadi jarang dianggo teh jarang pisan nu tiasana. Urang sakedik-kedikeun, urang mah contokeun lah dina ieu kasempatannya sareng simkuring pun Arya Dani Haji Sunda dina channel Baraya Kulanas. Ditamih rengrengan sadaya anu bagi sami ngiring diajar sakantenan. Siap barudak? Siap. Summa ila ruhi yang saya berjanji. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Ning dina atiril anu kaduanya anu judulna wa ba'du aya tetembangan sakedik dina saatos nasabu tasibul bihula. Tah gengse eta teh aya ning tetembangan anu kieu nembangna teh. Hafidhol ilahu karomatan lil Muhammadin abahul amjada sona li ismihi taroku sifa falam yusib um aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi. Masih teuing diguar palebah atirina mah urang di nadomanana we langsung nya. Iya. Palebah nadoman turutan dak engke dina patema-temana nya ieu ibaratkeun dalang. Ya, dirinya mustami ieu nu rek marasan teh. Cek dalang teh kieu. Lagu kahiji. Ya Nabi salam alaika marhaba marhaban ya marhaba ya Rasul salam alaika marhaba marhaban ya marhaba. Temalan marhaba ya nurul aini marhaba marhaba ya marhaba marhaba ya dal Husaini marhaba marhaban ya marhaba. Tuh gitu. Eta lagu kahiji. Masih dina lagu nu kahiji ta dugi ka ya habibi salam alaika sholawatullah alaika tuluy asroqo badu alaina dugi ka fahtafat minhu budu laguna kitu. Cek dalang kitu tema teh marhaba ya nurul aini marhaba. Eta sakarea eta. Dalang bagian maca kitab. Tah mustami mah lebah nu ya nurul aini jeung yadal husaini. Kaharti lagu kahiji? Kahartos. Bang majeng lagu nu kadua. Lagu nu kadua kieu ieu. Ya. habibi ya Muhammad marhaban ya marhaban ya marhaban ya yaumarhaba ya ngarusal khafiqaini marhaban ya marhaban ya marhaban ya yaumarhaban. Tembalan marhaban ya nurul aini marhaban ya marhaban ya marhaban ya yaumarhaba marhaban ya dal Husaini marhaban ya marhaban ya marhaban ya yaumarhaba. Halus teu kudu rusuh marhaban teh. Sakitu we alon udag surupanana sabab kudu ngalagena tina iseng kalah manteng tina heureuy asup kana hate tungtungna kuring bebeak. Duduk duduk. Eta lagu kadua pamirsa. Masih sami dina lagu kadua teh tah dina ieu ye. Ya muayad ya mumajad dugi ka ya imamah kiblataini. Eta masih keneh dina lagu kadua. Lagu katilueun, lagu katilu surupanana rada tarik. Larasna salendro. Iya iya. Lagu katilu. Maro ainal isyahanat marhaban maro ainal isyahanat marhaban aloh bisuro ila ilaika marhaban aeh bisuro ila ilaika marhaba. Tembak marhaba ya nurul aini marhaba marhaba ya nurul aini marhaba ai marhaba ya dal Husaini marhaba ai marhaba ya dal Husaini marhaba. Tah lagu katilu eta masih keneh naonnya tetegeun pada sugupanana tarik dina lagu katilu mah eta marhaba lagu tak katilu keun. Nah ieu mah ukur nyontoan ke dina prakna mah bakal lobaan. Ayeuna bagian budak ieu biji ti kamar ieu dina lagu kaopatnya. Ngalokanana geus lain marhaba ya nurul aini tapi asoko tah eta nya Badun alaina marhaban ya urang nu nembalan Allah ya marhaba ya. Tah upami ayeuna mimitian didinya nu nembalan Allah ya marhaba ya sakitu hungkul nembalan teh Allah ya marhaba ya nyanyi deui Allah ya marhaba ya. Oh gitu engke didinya nu asoko tah urang nu nembalan Allah ya marhaba. Kardi lagu ka opat bagi biji orok biji ti kamar caritana di ais. Tah ieu sajakna pamirsa lagu kaopat. Indama syadul mahami marhaban ya Allah ya marhaba ya watana doli rohili marhaba. Marhaba ya. Ji'tuhum wa damu sa'il qultu kifli ya dalilu asraqal badul alaina. Marhaban ya Allah ya marhaba ya asraqal badul alaina. Marhaban ya Allah ya marhaba ya Pahtapat minhul buduru Pahtapat minhul buduru. Ah maraneh mah tetegeun keneh. Apakeun heula nu bieu teh asyraqal badrun alaina dua kali gitu. Tembalan ku dieu Allah ya marhaba asyraqal bad gitu. Tangke lagu kahandapna pahtapat minhul buduru pahtapat minda lagu kaopat dugi ka sajakna teh dugi ka pimaani kal anamu qad tabadat ha irina. Majeng lagu kalima geuna ieu mah nyontoan nya judulna ge. Lagu nu kalima ganti deui nemaranana ku Marhaba ya Nurul Aini deui nya. Ieu mah rada sedih euy lagu teh. Nu kalima mah Nu kalima mah sedih. Abdukal miskinu ya marhaba marhaban ya marhaba fadlakal jamal ghafiru marhaba marhaban ya marhaba tembalan marhaba ya Nurul marhaba ya marhaba marhaba jadal Husaini marhaba marhaba ya marhaba. Halus ai dina sedih alalus maneh mah. Bae abong tuman sedih mah. Urang maju lagu nu kagenep. Lagu kagenep. Saida Abdun kota mala Saida Abdun kota mala wa jalal anhul hajinu marhaba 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 ya Rasul marhaba marhaba ya Nurul Aini marhaba ya Nurul Aini marhaba ya Dal Husaini marhaba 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 ya Rasul marhaba. Lagu kalima kagenepnya kagenep. Lagu kagenep tah peun eta teh beres tinggal ditutup ku dalang dina sajak ieu ye mana ya waliyal hasanati ya rafi'ad darajati kafir ani ya dunuba wagfir ani sayyiati sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beres tah lagu marhaba teh. Jadi di mana urang aya nu lahiran menta di marhabaan lagu buhun tah versi Kulanas Entertainment mah warisan tinu jadi aki na jiga kitu laguna teh pamirsa. Ieu mah eunteung-eunteung watawasau bil haqi watawasau bisob ngalangkungan ieu media channel YouTube Baraya Kulanas. Di simkuring pun Arya Dani Haji Sona dicekapkeun bae sakitu, hapunten tina kakiranganana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.